Nah guys, bahwa di OTW Sushi teh ada promo Agustusan, cukup bayar 135 ribu aja udah dapat segala kadaharan. Tapi si Wawa dukan langsung we ditanyakan ke si Ana. Heeh. Ribet teh bener barudak, cuma bayar 135 ribu aja udah dapat kadaharan sushi jeung tangga-tanggana siga kieu tam nih loba. Guys, pugu udah termasuk juga ramen, tempura, maki monten, sup miso sama dua minuman. Ini mah tuh bener-bener mau gua jiwa-jiwa promosi kami mah tuh men segala aya kieu 135 ribuan teh. Barang diselewekeun teh alas si sushi teh mending ngareunah kieu barudak. Walaupun promoan kita asal-asalan kitu nya teh. Istighfar 50 juta kali barudak, ieu teh mending ngeunah teh. Aduh kan ieu si porsian ramen teh meni loba pisan aing mah. Tong ditanyakeun si maki montena mah, ieu salmon mentaina bener-bener ngeunah pisan. Komo deui si tempurana mah alas si aing mah mending ngepros pisan. Promona teh mulai tanggal 4 sampai tanggal 31 Agustus 2023. Jejer liasina tuh waduh kan. Ieu teh mending ngeunah pisan. Urusan ti koroma tinggal disebor aja pakai aneka minumannya dari mereka. Ini mah.